Allahu Akbar. Kuduna maka bayang maha agung Allah, Allah maha agung. Keagungan Allah teh nyieun langit serta eusina, bumi serta eusina. Saha nu bisa nyieun model kos kitu? Ngageter hate teh. Zikirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana. Kuduna mah ngageter lantaran urang keur bahareup-hareup jeung nu agung, tapi pan urang mah henteu. Allahu Akbar. Lamun mion nu rada koneng teh mah nu beureum itu kurang bagus. Kalau nu beureum mah rada beureum kolot asa nu bagus. Aduh, aduh, beureum kolot. Tapi eta kunaon berkoan nya mio teh. Ih, kunaon kos kitu nya mio teh lah. Atuh mending Vario bae. Vario mah bagus. Yo, atuh mendingan ulah Vario, mendingan Kawasaki. Kawasaki. Imam mah ditu geus Allah, ngilu nya Allahu Akbar pas Kawasaki Allahu Akbar.